Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. من الشيطان الرجيم. بسم الله. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. على ياسين حبيب الله. توسلنا بسم الله وبالهدي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. بأهل البدر يا الله. صلاة سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين
حبيب الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Syekhunal Makaram Si Abdullah Mubarak bin Muhammad radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Ye pangeling-eling ti pangarsa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad panglinggihan di Patapan Suralaya Kajembaran Rahmaniyah dauhanana khusus kangge kasadaya murid-murid pamaget istri sepuh anom muga-muga singginan jarang kawilujengan masing-masing rahayu sapapanjangna ulah aya kabengkahan jeung sadayana oge nu jadi papayung nagara sina tambih kamuliaanana kagunganana tiasa nang tayungan kasadaya abdi-abdina ngauban kasadaya rakyatna dipaparin karaharjaan kajembaran kanikmatan ku Gusti Nu Maha Suci johir batin jeung nasi mungkuring nu jadi pananyaan torekat qadariyah naksabandiah ngahaturkeun kagagelan wasiat kasadaya murid-murid poma sing hade-hade dina sagala laku lampah ulah aya carekeun agama jeung nagara eta dua-duana kaulaan sapantesna samestina kudu kitu manusia anu tetep cicing dina kaimanan tegasna tiasa ngawujudkeun karumasaan terhadap agama jeung nagara taat ka hadarat ilahi nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung nagara. Ingat sakabeh murid-murid ulah kabaud ku pangwujud nafsu kagendam ku panggoda setan sina awas kena jalan anu mantak mangperkeun kena parentah agama jeung nagara sing telik kena diri bisi katarik ku iblis anu nyelipkeun dina batin urang sarerea anggur mah buktikeun kahadean sina medal tina kasucian kahiji kasaluhureun ulah nanduk bosaluhureun harkatna atawa darajatna boh dina kabogaanana estu kudu luyu akur jeung batur-batur. Kadua kasasama tegesna kapapantaran urang dina sagala-galana ulah rek pasea sabalikna kudu rendah babarengan dina anggoning ngalakukeun parentah agama jeung nagara ulah jadi pacogregan pacengkadan bisi kaasup pangandileka azabun alim anu hartina jadi pilara salawasna ti dunya nepi ka akhirat badan payah hati susah. Katilu kasahandapeun ulai hayang ngahina atawa nyieun deleka culika hanteu daek ngajenan
sabalikna kudu heman kalawan karidoan, malah senang rasana gembira atina, ulah sinang rasa reuas jeung giras, rasa kapapas mamaras. Anggur ditungtun, dituyun, ku nasehat anu lumah lembut, nu mantak nimbulkeun nurut, bisa napak dina jalan kahadean. Kaopat, kanu pakir jeung nu miskin kudu welas asih, someah tur budi bersih, serta daek mere maweh, nganyatakeun hate urang sareh. Geura rasakeun awak urang sorangan, kacida ngerina ati dina kakurangan, anu mantak ulah reka jongjonan, ngeunah dewek hanteu lian. Da pakir miskin teh lain kahayangna sorangan, estu kadaring pangeran. Tah kitu pingeusieun manusia anu pinuh karumasaan, sanajan jeung sejen bangsa, sebab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihissalam. Numutkeun ayat 70 surat Isra anu pisundanana kieu. Kacida ngamuliakeun anak kami katurunan Adam, jeung kami nyebarkeun sakabeh daratan oge lautan, jeung ngarizkian kami ka maranehanana anu aya di darat jeung lautan, jeung kami ngautamakeun kamaranehanana malah leuwih utama ti makhluk anu sejenna. Jadi harti ieu ayat nyaeta akur jeung batur-batur, ulah aya kacewana. Nurutkeun ayat tina surat Al-Maidah anu sundana, kudu silih tulungan jeung batur-batur dina anggoning kahadean jeung katakwaan terhadap agama jeung nagara. Soson-soson ngalampakeunana, sabalikna ulah silih tulungan kana jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap parentah agama jeung nagara. Ari sebagi agama si agamana nurutkeun surat Al-Kafirun ayat 6, agama anjeun keur anjeun, agama kuring keur kuring, surahna ulah jadi papaseaan, kudu akur jeung batur-batur, tapi ulah campur baur. Geuning dauhan sepuh baheula, sinalogor dina liang jarum, ulah sereg di buana. Lamun urang nahan teu kitu, tangtu hanjakal di akhirna, karena anu teu mantak teu ngeunah terhadap badan urang masing-masing, eta teh tapak amal perbuatanana. Dina surat An-Nahli ayat 112 diunggulkeun anu kieu. Gusti Allah geus maparin conto pirang-pirang tempat boh kampungna atawa desana atawa negarana, anu dina eta tempat nuju aman sentosa, gemari pahloh jinawi kari-kari pendudukna nu nyicinganana teu narima kana nikmat ti pangeran. Maka tuluy bae eta tempat kalaparan, loba kasusah, loba karisi jeung sajabana. Kitu teh samata-mata pagawean maranehanana. Kulantaran kitu sakabeh murid-murid kudu arapik, tilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean lahir batin, dunia akhirat, sankan ngeunah nyawa betah jasad. Ulah jadi kabengkahan anu disupri cager bager. Teu aya lian pagawean urang sarerea, thoriqoh qadariyah naksabandiyah, amalkeun kalawan nya-nya keur ngahontal sagala kahadean johir batin, keur nyingkahan sagala kagorengan johir batin anu ngeunaan ka jasad utama nyawa, anu dirungrung ku pangwujud nafsu, digoda ku dayana setan. Ieu wasiat kudu dilaksanakeun kasadaya murid-murid supaya jadi kasalamatan dunia rau akhirat. Patapaan Suralaya 13 Februari 1850 genep.
Ieu wasiat dihaturkeun ka sadaya ahli-ahli Syekhuna Al-Mukarram Syekh Ahmad Shahibul Wafa Tajul Arifin. Ranggeyan mutiara hiji ulah ngewa ka ulama anu sajaman, kadua ulah nyalahkeun kana pangajaran batur, katilu ulah mariksa murid batur, kaopat ulah madal sila upama kapanah, kudu asih ka jalma nu makahewa ka maneh, pangersa guru almarhum ila hadati Syekhun Al-Mukarram Syekh Ahmad Shahibul Wafa Tajul Arifin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal qarabiyyin wa syuhada'i was salihin wa ali kulli ashabi kulli wa ila ruhi abina Adam alaihi salam wa ummina Hawa wa ma tanasala bainahuma ila yaumiddin. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi sadatina wa mawalina wa a'immatina Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa ila baqiyati sahabati wal karabati wa tabi'ina wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi a'immatil mujtahidin wa muqallidihim fid dini wal ulama'ir rasyidin wal qura'il mukhlisin wa ahli tafsir wal muhaddisin wa sairi sadati sufiyatil muhaqqiqin wa ila arwahi kullin walin wa waliyati wa muslimi wa muslimati min masyarikil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi ahli silsilatil qadiriyati wa naqsabandiyati wa jami'i ahli turuki khususan ila hadrati
سلطان الأولياء والغوث الأعظم قطب العالمين أسد الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، وأسد الشيخ أبي قاسم جنيد البغلاني، وأسد الشيخ معروف القرخي، وأسد الشيخ سيري الساقطي، وأسد الشيخ حبيب العجبي، وأسد الشيخ حسن بصري، وأسد الشيخ جعفر الصادق، وأسد الشيخ يوسف الحمداني، وأسد الشيخ أبي أجيل البسطامي، وأسد الشيخ شهباء نقصبندي، وحضرة إمام راباني، وحضرة شيخنا المكرم سيد الشيخ عبد الله مبارك بن محمد رضي الله عنه، وحضرة شيخنا المكرم سيد الشيخ أحمد صاحب الوفاء تاج العارفين وأصولهم وفروعهم ولسلسلاتهم والآخذين عنهم شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا واستوصانا وقال لنا عندك بدعاء الخير شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاب إلى قاب من ولد آدم إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين يديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدرك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة الروح بها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقرب وتقضى بالهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويتسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالقرآن وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويتسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الوقاد وتنفرج بالقراب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمة ونفس بعدد كل معلوم له. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadza hadiyatun uzun ila hadrati sayyidina Abdul Qadir Al-Jailani pada sallallahu Summa ila hadrati sayyidina al-mukarram Syekh Abdul Mubarak bin Muhammad. Summa ila hadrati sayyidina al-mukarram Syekh Ahmad Syarif wa Tajul Arifin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Sugrining puji anu sampurna sareng pangalem sagemlengna eta tetep kagungan Allah anu mikawelas ka abdi-abdina anu ngaluhurkeun darajat anu bakti ka anjeunna. Rahmat sareng salam anu utami muga tetep kapang abdol-abdolna Nabi nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos dikiatan kalawan mukjizat anu diutus jadi rahmat ka sadayana alam sareng ka keluargina sareng ka sadayana sahabat sareng ka sadayana auliana Allah anu parantos diluhurkeun kalawan dipaparin pirang-pirang karomah. Ama ba'du, mangka ieu sapucuk kitab anu kalintang ringkesna nyarioskeun manakibna Sultanul Aulia wa Imamil Ulama As-Said Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirahun nurani. Kenging metik tina kitab Uqudul Ali fi Manaqibil Jaili sareng tina kitab Tafrihul Khatir fi Manaqibis Said Abdul Qadir. Mudah-mudahan aya manfaatna kasadayana dulur-dulur anu kersa ngaos atanapi ngadangu kalawan ngagungkeun kanu kagungan ieu manaqib. Mudah-mudahan ku berkahna anu kagungan ieu manaqib Gusti anu Maha Suci ka urang sadayana nurunkeun rahmat sareng nolak tina bahla dunia akhirat, dihasilkeun pamaksudan, diwuwuh kasalametan. Amin ya rabbal alamin. Mangkobah kadalapan nyarioskeun nu didamel dadasar pada melan Said Abdul Qadir. Said Abdul Qadir ditaros naon anu kutuan didamel dadasar dina padamelan. Dauhan Said Abdul Qadir ala sidki wa ma kazibtu qat. Hartosna
ari tangtungan kaula jeung dadasar kalakuan kaula nyaeta bener pantrang bohong dicarioskeun waktos anjeunna murang kalih dina ping salapan rayagung anjeunna ngagiringkeun onta bade diangon di Tegal barang eta onta keur digiringkeun eta onta ngomong pokna heh Abdul Qadir anjeun mah didamel teh sanes pikeun ngangon onta anjeunna kaget aya onta ngomong kitu teras eta onta dilesotkeun ari anjeunna teras angkat kaloteng ka ibuna teras unjukan saurna ibu tadi onta anu bade diangon ku abdi teh nyaram ngangon ka abdi sanggemna maneh mah Abdul Qadir didamel ku Gusti Allah teh lain calon ngangon onta kumargi eta manawi ibu rempak mah abdi bade masantren ka Baghdad ibuna ngadangu unjukan putrana kalintang bingaheunana saurna atuh nuhun ari ujang hayang masantren mah ibu kacida ridona tah ieu keur bekelna 40 dinar engke di mana-mana aya ontan-ontan anu rek ka Baghdad ujang milu nurut ludeung tapi ibu wasiat kudu bener dina sagala ucapan jeung kalakuan saur Said Abdul Qadir nyuhunkeun hibar ibu bapak bae hanteu kantos lami ti waktos harita Said Abdul Qadir teras ngiring sareng ontan-ontan anu ka Baghdad hanteu kacarioskeun lamina sadayana ontan-ontan parantos ngaliwat ka nagara Hamdan barang dongkap kadinya burubul aya 60 rampog tarumpak kuda sarta sadia parabot-parabotna teras sadayana sudagar dirampog barang meneran ka Said Abdul Qadir cek hiji rampog silaing boga naon dawuhan Said Abdul Qadir boga 40 dinar dikaput dina handapeun kelek kaula cek rampog kitu patut boga 40 dinar jor bae mantog gaditu tidinya teras Said Abdul Qadir liwat gok deui jeung rampog sejen teras nanya deui cara tadi ku Said Abdul Qadir diterangkeun cara nu tadi eta rampog henteu percaya deui bae tidinya gagancang tidinya kabejakeun ka kepala na rampog yen aya nu ngaku boga 40 dinar tapi henteu dipercaya ku sarerea oge cek kepalana coba barawa ka dieu silaing mah kawas anu burung lain dibuktikeun buat teuing aya buat teuing aya bogaeun 40 dinar tidinya teras Said Abdul Qadir dibarawa ku rampog teh ka kepalana barang sumping ka kepala rampog teras ditaros cacandakan nana dauhan Said Abdul Qadir boga 40 dinar cek kaula oge tah ieu dikaput handapeun kelek lamun anjeun henteu percaya urang buktikeun teras kawena dibuka artosna dibilang anu 40 dinar teh hareupeunana sajongjongan mah kapala rampog ngahuleng bae tidinya teras naros ka Said Abdul Qadir naon pangarahan anjeun nu matak ngaku sabenerna kapan deungeun-deungeun mah sumawona loba-loba kitu boga sadinar oge
tara ngabejakeun ari acan ditakol mah. Dauhan Said Abdul Qadir, kaula mah henteu boga pangarapan naon-naon ngan indung kaula miwarang kudu bener. Kaula moal nyulayaan kana wasiat indung. Tidinya segruk eta kepala rampog teh ceurik bari ngomong kieu, salira mah dina tempat anu sakieu weritna henteu wani ngarempak larangan indung. Nah ari kaula geus sababaraha taun gawe teh ngan wungkul ngarempak larangan pangeran bae. Mana teuing pangeran benduna ka kaula. Tah ayeuna saksian ku salira yen kaula teh tobat ka Gusti Allah di tangan sampean. Tidinya rampog anu 60 teh pada tobat, barang-barangna anu kenging ngarampog teras dipulangkeun kanu gaduhna. Ari saparantos kitu teras anjeunna teh angkat ka Baghdad harita yuswana 18 tahun. Ila hadrati sultanil auliya wa qudwatil asfiya kutbi robani wal gausus somadani as-sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidina amin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain amin. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi asma'i nabikal mustafa wa bi asma'i walika Abdul Qadir al-Muzdaba tahhir qulubana min kulli wasfin yubaiduna an musahadatika wa mahabbatika wa amitna ala sunnati wa jamaati wa syarih biha sudurona wa yasir biha umurona wa parij biha humumana waqshib biha gumumana waghfir biha dunubana waqdi biha duyunana wa aslih biha ahwalana wa balik biha amalana wa taqabbal biha taubatana waghsil biha haubatana wansur biha hujjatana waj'alna biha minal muttabi'ina li syari'ati nabiyikal muttasifina bimahabatihil muhtadina bihadiyihi wa siratihi wa tawafana biha ala sunnatihi wa la tahrimna padla safaatihi wahsurna bi jumratihi wa atba'ihil guril muhajjalina wa asyaihi sabiqina wa ashabihil yamin ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim bi pali subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidina amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah nangis.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du ayyuhal ikhwan, usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karimah wa huwa asdaqul maqalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdulul jihadi an tujahida nafsaka wa hawaka. Syekhina al-mukarram wal muhtaram, syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina, wasilatun bainana wa bainallah, wasilatun tanzilu rahmatillah. As-Sayyidi Syekh Ahmad sahibul wafatajul arifin bin Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu an. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Syekhina wa mursyidina yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, guru mursyid kita Syekh Ahmad sahibul wafatajul arifin radhiyallahu an, semoga semakin ditambah-tambah karamah dan barokahnya untuk kepentingan kita semua, dan semoga kita yang berkumpul di tempat ini diakui sebagai murid beliau. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tak lupa pula para alimil ulama, para asatidz, para ketua LDTKN, para pengurus lembaga, wabil khusus kepada sahibul maqam Bapak Haji Wiwi sekeluarga yang saya hormati dan saya muliakan. Tak lupa pula kepada pemangku manaqib Akhinal Kiram Al Ustadz Omih Majduddin beserta keluarga. Semoga apa yang telah beliau korbankan diterima sebagai amal baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ikhwan wal akhwat Thariqah Qadiriyah wa Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Tasikmalaya yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah yang nampak hadir di tempat ini, mudah-mudahan berkumpulnya kita di dalam rangka menjalankan amaliyah wajib kita selaku ikhwan wal akhwat, khidmat kita diterima oleh pangersa Abah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita nikmat iman, Islam dan ihsan. Salawat berbingkaikan salam semoga tercurah limpahkan kepada misionaris Islam sejati, Habibana wa syafi'ana wa karimana wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, tabi'in, tabi'atnya. Semoga kita selaku umatnya mendapatkan syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.
Ikhwan wal akhwat Thariqah Qadiriyah wa Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Tasikmalaya rahimakumullah. Kenapa ketika mengucapkan ikhwan, akhwat, TKN, Suryalaya, Tasikmalaya harus komplit, Pak? Ini sesuai maklumat pangarsa Abah, sesuai maklumat keluarga besar Pondok Pesantren Suryalaya. Dikarenakan banyak oknum yang mengklaim dirinya adalah Suryalaya. Jadi banyak Suryalaya palsu, Pak, hati-hati. Yang asli itu Suryalaya ya di Tasikmalaya. Suryalaya tidak pernah pindah kemana-mana. Adanya di Tasikmalaya. Kalau ada yang ngomong Suryalaya bukan di Tasikmalaya, itu bisa dipastikan KW2, Pak. Jadi maklumat Pangarsa Haji Baban, putra dari Pangarsa Abah Anom, ketika mengucapkan ikhwan wal akhwat Thariqah Qadiriyah wa Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Tasikmalaya, itu petunjuk dari beliau. Alhamdulillah berkumpul malam hari ini dalam rangka manakibnya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu sirrahu nurani, bertepatan dengan bulan Dzulhijjah, berarti bertepatan dengan bulan haji. Bulan ini termasuk bulan penyempurna, Pak. Besok itu tarwiyah, hari Sabtu, hari Minggunya Arafah. Tarwiyah ini sebetulnya proses antara anak dan bapak. Ketika ya bunayya ini ara fil manam, kata Nabi Ismail kepada bapaknya Ibrahim, ya bapakku, saya bermimpi bahwa engkau akan menyembelihku. Ini proses syariat, Pak. Ini pelajaran dari Allah kepada Ismail. Maka setelah di Arafah di tanggal 9, maka ya bunayya if'al ma tu'mar, kerjakan apa yang Allah perintahkan. Ini proses makrifat, Pak. Nah, ketika ayat ini dikaji secara tasawuf bahwa ikhwan, akhwat di tanggal 8 itu prosesnya proses tajalli. Tanggal 9 prosesnya proses takhalli. Jadi tarwiyah dan arafah ini selalu beriringan. Maka tanggal 10 terjadi Idul Adha. Di bulan ini terjadi 2 ibadah besar. Yang pertama ibadah haji, yang kedua ibadah kurban. Maka kita mencoba sedikit merenungkan tentang perihal ibadah haji. Ibadah haji terjadi setahun sekali. Kalau ada orang yang melaksanakan haji secara syariat bukan di bulan haji, maka itu namanya haji dul kipli, haji wadul kamakah tenepi, haji palsu. Ketika berbicara masalah haji, apa tujuan haji yang sebetulnya? Orang berangkat ke Mekah menuju Ka'bah menunaikan ibadah haji, ketika melakukan survei kurang lebih 100 orang, apa tujuan ibadah haji? Maka kebanyakan orang menjawab ibadah haji adalah mengunjungi Baitullah, yang artinya Baitullah itu kita sepakati malam ini secara syariat, secara zahir Baitullah adalah Ka'bah. Setuju, Pak? Setuju. Inilah haji syariat. Tapi ketika berpikir secara eksplisit, Pak, ayat ini turun sebelum Ka'bah itu diadakan. Walillahi 'alan nasi hijjul
hajjul bait. Kewajiban dari Allah kepada seluruh manusia untuk mengunjungi bait. Bait itu rumah. Ketika kita pahami ayat ini terlebih dahulu turun dibanding tempatnya, maka yang perlu dipertanyakan, apakah secara syariat kita setuju bahwa Baitullah itu adalah Ka'bah? Maka ini terjadi haji secara syariat. Naik Pak. Hukum haji secara syariat ketika kita pahami, tentunya ada batasan-batasan Pak. Ada rukun-rukun, ada syarat-syarat. Yang pertama, yang melaksanakan haji itu harus Islam. Yang kedua, batasan ibadah haji itu harus punya ongkos. Yang ketiga, batasan ibadah haji itu kuotanya terbatas Pak. Ini haji secara syariat. Namun yang jadi pertanyaan, apakah ketika orang melaksanakan ibadah haji menuju Baitullah, ketemukah mereka dengan Allah? Itu menjadi pertanyaan Pak. Yang menjadi masalah saat ini, ya, bukan kita tidak sepakat bahwa Ka'bah itu Baitullah, betul. Ka'bah itu rumahnya Allah secara syariat. Tapi ketika kita pikir dan muhasabah diri, ketika berangkat menuju Ka'bah, namanya Baitullah, artinya rumah Allah. Pertanyaan berikutnya, apakah kita yang sudah pernah berhaji ke sana bertemukah kita dengan Allah? Wallahu a'lam bishawab. Maka ini haji secara hakikat Pak. Maka ini haji secara hakikat. Dan kewajiban haji itu wajib kepada seluruh manusia. Wajib. Apakah dia punya ongkos, apakah tidak punya ongkos, apakah dia kuotanya terbatas atau tidak terbatas, maka dia wajib melaksanakan haji. Haji yang mana? Tentunya haji secara hakikat. Maka setiap orang yang belum melaksanakan ibadah haji, belum tentu dia belum pernah melaksanakan datang ke Baitullah. Ketika kita pahami haji secara hakikat Pak, Allah itu sudah memberikan alamatnya, sudah memberikan alamat yang sangat jelas kepada hamba-hambanya. Yang punya rumah itu Pak, mere alamat ka urang. Allah itu sudah memberikan tanda dan alamat yang jelas kepada kita. Mana buktinya? Yuk kita pahami Pak. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Allah bersama kalian dimanapun kalian berada. Alamatnya masih belum jelas. Allah tambah lagi, nahnu aqrabu ilaika min hablil warid. Aku lebih dekat kepadamu, lebih dekat daripada urat nadimu. Berarti Pak, ketika Allah sudah dekat dengan kita, tidak akan jauh-jauh pula Allah rumahnya berada dalam diri kita. Ketika kita pahami haji secara hakikat. Silakan buka kitab Sirul Asrar. Di sana ada hadis qudsi. Kumaha hadis qudsina? Langit dan bumi tidak akan mampu menampungku, kata Allah. Tapi kolbu seorang mukmin akan mampu menampungku. Qalbul mukmin Baitullah.
hatinya orang beriman adalah rumah Allah. Inilah Pak, haji secara hakikat. Ada satu kisah Pak, dulu saya mendapatkan kisah ini dari seorang ikhwan senior, bahkan mubalik senior. Dulu Pangersa Ang Cianjur ketika Abah Sepuh masih hidup, ketika Ang Cianjur berada di Suryalaya, Abah Sepuh masih kene jumeneng, maka Abah Sepuh tiba-tiba manggil ke Pangersa Ang dengan panggilan Haji. Haji kadieu. Haji kadieu. Pangersa Ang bingung. Pada saat itu Pangersa Ang belum haji. Haji, kata Pangersa Ang, punten Pangersa ka abdi nya ka maneh. Punten Pangersa abdi mah teu acana haji. Ah piraku cenah. Cok ngaca geura ngaca. Kebetulan Pangersa Ang tidak pakai peci Pak. Pada saat itu udah ke waktu santainya. Pas begitu ngaca, Pangersa Ang tiba-tiba Pangersa Ang pakai peci haji. Padahal belum pernah berangkat ke Mekah. Apakah mungkin Pangersa Ang sudah sampai secara haji hakikat? Wallahu a'lam. Ini menunjukkan pelajaran kepada kita bahwa jangan bersedih hati ketika orang terbuka ongkos. Ibadah haji syariat itu mahal Pak. Ongkosnya hampir 60 juta. Bahkan 70 juta. Haji hakikat cuma tinggal kita mau zikir, orang ratapi diri orang, terus robitoh kepada guru mursyid, maka akan dibimbing melaksanakan haji secara hakikat. Dengan catatan, kembali Allah mengingatkan, fa idza afattum min arafata fadhkurullah. Maka ketika kalian semua bertolak dari Arafah. Arafah di mana Pak? 100% orang ketika mendengar Arafah pasti berpikirnya di Mekah. Ya, betul. Kita sepakat bahwa Arafah itu di Mekah. Ada satu tempat yang namanya Arafah. Besok ibadah haji, para jamaah haji mulai bertolak berangkat ke Arafah. Tanggal 9 mereka berangkat ke Arafah. Ya. Untuk apa? Untuk melakukan wukuf di Arafah. Maka ketika secara eksplisit, secara simbolik kita pahami ini, bahwa Arafah yang dimaksud dengan haji hakikat bukan berupa tempat. Maka bisa diartikan secara tasawuf, maka ketika kalian berangkat dengan pengetahuan yang sudah kalian ketahui, yaitu ma'rifat, fadhkurullah, maka berzikir kepada Allah. Maka ketika kalian sudah dibekali zikir jahri, zikir khafi, amaliyah khotaman, amaliyah manakib, fadhkurullah, jangan berhenti zikir. Dibekali oleh siapa? Syekhul Mursyid, Pangersa Agung Syekh Ahmad Shahibul Wafa Tajul Arifin radhiyallahu an. Kita sudah dibekali Pak. Fa idza afattum min Arafah. Karena gembok Ruhul Qudsi kita sudah dibuka sama Pangersa Abah. Kita sudah dibuka oleh Pangersa Abah, ditanamkan kalimat la ilaha illallah secara jahri, secara lisan. Ditanamkan kembali zikrul khafi. Yang zikrul khafi ini akan berputar di dalam kolbu manusia sesuai dengan detakan jantung mengucap asma'nya. Tidak boleh disebutkan. Maka kalau ingin tahu zikir khafi, datang ke Suryalaya. Zikir khafi ini mahal Pak. Maka jangan berani-berani menyebutkan zikrul khafi. Itu sudah jadi aturan paten dari Suryalaya. Ketika ada ikhwan yang menyebutkan zikir khafi, maka beliau, ikhwan tersebut wajib kena kartu merah. Dan harus talqin ulang. Jangan-jangan
Kita jangan-jangan sesama ikhwan, para malaikat pun tidak tahu zikir khofi itu apa. Saking mahalnya, Pak. Nah, maka kembali kepada konsep tasawuf tadi, qalbul mu'min baitullah. Kolbunya orang beriman adalah baitullah. Ketika seorang ikhwan, seorang mukmin sudah mampu menghidupkan zikir khofinya, maka dia akan tawaf mengelilingi kalbunya, Pak. Akan memenuhi kalbunya. Khofi tersebut akan penuh di dalam hatinya. Dan ini yang dimaksud, langit dan bumi tidak mampu menampungku, tapi kolbu orang-orang beriman akan mampu menampungku. Ini haji secara hakikat. Maka sudah pasti ketika memang Allah memberikan isyarah kembali kepada golongan-golongan muslim di dalam Al-Quran, maka Allah berfirman kembali, la junaha alaikum, tidak berdosa untuk kamu semua, fadlan mir rabbikum, mencari keutamaan dari Tuhanmu, keutamaan yang paling hakiki, keutamaan yang paling utama dari sifat ketuhanan adalah wahdaniyat. Sifat maha satunya, maha tunggalnya, maha sendirinya Allah. Maka ulah neangan rizkina, teangan nu boga rizkina. Ulah neangan ilmu na, Pak, teangan nu boga ilmu na. Ulah neangan pahala na, teangan nu boga pahala na. Kadang kita suka verbalisme, Pak. Kita kadang-kadang terlalu mengejar pahala. Saya mau tanya kepada ikhwan, memang enak apa sih pahala itu? Apakah pahala teh berupa barang? Apakah pahala teh berupa uang? Jangan terlalu mentok di pahala, Pak. Kejar yang punya pahala. Artinya kita sebagai ikhwan akhwat thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya Tasikmalaya harus mengerti konsep ibadah haji secara hakikat. Jangan terlalu ngotot untuk datang ke rumahnya, Pak. Cari yang punya rumah. Baitullah itu kan Ka'bah. Betul, secara syariat kita sepakat bahwa Baitullah itu Ka'bah. Tapi jangan berhenti di situ. Cari yang punya Baitullah.